Dua hati aja mending meda ge mun telepat mah. Mangga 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 mi dua hati. Sok dikitun kintun. Rupayana atau ngintun-ngintun salamna kanggo Bunda Jahmur. Ate dirusam bujur Remi. Mohon. Lajeng kangge ka. Mohon. Mamah Warsi. Mohon mohon Mamah Warsi. Oke atuh Mamah Warsi sepatu seru. Kamari mohon. Dah kitu. Mama Nenti anu bohai. Mohon. Mama Yati, Mama Nenti. Mohon. Mbak Susi, Kungkumna. Bu Titi Dewi. Teras. Bu Asmiati. Bu Asmiati. Bu Sugiyati. Mohon. Pak Kitahlan, sarang Bu Sinat Kina. Mohon. Dios, Tang Dedi. Teras. Teman, tadi iya, tadi kupayan ku Ibu Sinat Kina. Oh, iya, tadi itu hilapun, Bang Hinten. Hilap. Hilap penghitungnya. Hilap, sih kan namanya. Ah, mau pohokun, Bu Sinat Kina. Dan lain iya, nah, atuh lain. Nah, ini pasangan Nana, atuh. Ya, antar satu kupayan. Kupayana tuh, Bu Senarti. Ya, tuh diantos kupayana anak ke Kak Bu Senarti. Ya, keras, keras sehari. Lajang deh, kakek Mbak Yani. Mbak Yani. Mohon, di Pancoran. Mohon. Kang Pradana. Pondok Gede. Mohon. Kang Moko. Kang Moko. Bekasi Utara. Nah, Bekasi Utara. Bekasi Siang. Mohon. Kang Amsori ke mana ya? Kang Leteng Amsori. Duh, Kak Kang Amsori teh ke mana itu teh ieu teh nelpon-nelpon Kang Amsori teh aduh. Pak Ahmad. Pak Ahmad. Jatinegara Atang Jatinegara. Mohon. Pak Yanto. Pak Yanto. Pak Haji Eman. Pak Haji Eman. Oke, Tahirat, salam sehat. Mohon. Silaturahimna kangge kasadayana. Kasadayana. Kru, mohon. Sareng pendengar pecinta Radio Samhan. Heeh. Anu disediakan ieu acara SGP. Radio Samhan mohon SGP. Itu kupai Pasundan di rejeung istirahat. Mohon amin. Atalapi anu nuju leleson. Mohon. Rejeung ngadangukeun mugi ka hibur. Ya, Kang Dedi. Ya mohon, mohon abah saya. Tadi Kang Dedi tekap kaya ke ruang siak, kehujanan teh di jalan. Kehujanan pisan, kehujanan ageung hujanan teh. Banjir geus terobos we. Atuh neng izin ka ieu nya dikatenkeun neng izin. Aya neng izin kitu nuju ieu nuju naon teh kipasan eta teh jeroanana cenah baseuh jeroanana. Eta dibuka teh make jeroan dan teh. Karejat. Eta Kang Dedi. Kulan. Neng izin teh penyandak salin gitu. Tara nyandak salin anjeuna mah biasa eta ge. Wah, eta neng Ici teh. Mana jeroanna diganti ku kantong kresek kana aduh. Kang Dedi. Lah. Ara neng Ici na neng Ici, bejeung siang. Bejeung siang ya Mbak Asep eta. Kamis. Saha ieu teh? Ieu teh Rano Karno nya. Rano Karno. Rano Karno. Anu kasep teh Rano Karno ieu teh. Oh, cuman. Ai suka teh Rano Karjo. Lek ite, upami ka hujanan teh kana eta persiapan nyandak salin atuh lah. Eta bisi kuyup, basah kuyup. Aduh, deh, itu tebi-tebi teh teh itu nyandak salin, jantan aduh kumaha tuh. Jadi itu mohon. Aduh, kayak katirisan. Iya, kita gitu katirisan. Mohon. Upami katirisan. Semohon. Pada sulah kabulusan. Mohon. Abah Asep tadi di dia teh katirisan. Alah katirisan mah. Entong ke kepan Ici, Ici mun bisik tiris-tiris ke wali ke kepan ku Abah Asep. Pantes bisi di ieu di sisilan ku ieu ku Kang Dedi. Kusaha Kang Dedi mah moal nyusul, mun nyusulan mah itu indung Abah Pak Abdi. Oh, gitu. Neng Ici. Kulan. Abah Asep mah nuju ieu. Nuju naon itu teh? Nemil ieu. Nemil naon? Sampai godok. Alhamdulillah, itu bagi-bagi. Atau, mung sekediknya sama setenawaran, Kak. Neng Ici calon Kang Dedi. Mung sekedik. Lah, ini sekedik, Pak. Tengok ngomong-ngomong, atuh. Kopi tiis tong tiis kita gerak. Anu panas atau tong tiis? Nye. Eh, udah anu tiis ya kena anu ya kopi hanet, hanet sama sepanas. Kopi hanet, ame iya hanet kan awak na, gitu. Mohon, mohon atur nuhun ya, sing eta be, eta apa sing sehat, eta neng Ici, Kang Dedi. Amin.
Mohon, mohon, amin.